Oh, jempling pasti. Da euweuh ieuan nih. Euweuh knalpotan. Geleser. Euweuh bahan bakaran berarti gitu teh menteknya amun iya eta mah mentak make cerobong da aya bahan bakaran udah bensin. Eta Jadi teh tah, jadi ngebul. Di jero teh gambar baterai. Kesape os dina eta teh screen eta teh gambar baterai. Eta teh itu kos sinyal os. Eta mun urang biasa kotak berarti itu. Lah lamun geus beak dua kotak cenah cek nu bogana teh kuburu neangan ieu deui naon. Cenjeran. Dia kalau mah loba os supermarket gitu. Ngisi urang. Oh, geus aya ieuna deh di Jakarta mah nya. Heeh, geus aya pomna lah. Heeh, ngan di urang hungkul meureun. Amun di urang ge lamun geus aya mah pasti Geus laku loba mah nya. gitu. Di urang ge Ngan masalahna eta hungkul mun dina mah Can pomna heueuh da beureun pareum pareum kitu teh waktu urang Di mana? tah kitu. Komo mun di Pasir Piring kumaha sih? Wah, enak urang ka Jampang. Aing terus dua deui os. Heeh. Tapi ka mana ieu? Ah, heeh. Banyak aing naik ka PLN. Kena tihan. Kecuali boga baterai teh nya. Cadangan nya. Boga Cadangan baterai. Lah hese os muka na ge. Udah gedenya baterainya. Wah,